Mah abdi bade ngambah kana sagara rumah tangga keung teu dibarengan ku ridona ate nu jadi mama. Allah moal ngaridoan ka abdi tanpa ridho nu ngajadikeun mama. Hapunten abdi mah doa. Assalamualaikum pemirsa, urang patepang Dewi ngalangkungan Mustika Arum Channel anu midangkeun video panggung di antawisna upacara adat Sunda, Jaipong, Bajidor, Pop Sunda sareng dangdut. Pemirsa jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Mama, ieu abdi putra mama. Abdi anu kantos ngaheurina dina patuangan mama. Abdi anu kantos ngaraheutan kana manah mama. Abdi anu parantos ngecelakeun cai soca mama. Mama, abdi yakin ridona Allah aya dina ridona nu ngajantenkeun mama, anu ngajantenkeun indung bebendu Allah aya dina bebendu nu ngajantenkeun mama. Abdi yakin Allah moal dek ngalungsurkeun hampura ka abdi saupami mama teu ngahapunten ka abdi. Mama, doakeun abdi. Abdi bade ngambah kana sagara rumah tangga. Ridona Allah aya dina ridona mama. Doakeun abdi mah. Hapunten abdi. Mah abdi bade ngambah kana sagara rumah tangga keung teu dibarengan ku ridona ate nu jadi mama. Allah moal ngaridoan ka abdi tanpa ridho nu ngajadikeun mama. Hapunten abdi mah, doakeun abdi. Tos kasep geulis teuteum rarai ibu ramah hidup. Teuteum doakeun bu murang kali urang mudah-mudahan dina ngambah sagara rumah tangga nasi jalan ke rumah tangga nu sakinah mawadah katuh warahmah. Rangkul kasep geulis nu janten mama. Sok doakeun bu, bekelan ku doa. Mangga tos cekap. Mangga ayeuna ka mertua kasep geulis. Mama, ieu abdi mantu mama, tong dianggap mantu abdi, anggap mama, anggap abdi putra mama. Doakeun abdi mah. Allah moal dek ngaridoan tanpa doa nu ngajantenkeun mama. Anggap putra mama pribadi abdi, ulah disasaha mah. Tos kasep rangkul mama nu anyar. Doakeun mah bantu mama. Suhunkeun piduana, suhunkeun hapunten. Bapak, ieu abdi putra bapak, hapunten abdi pak, doakeun abdi, ridhoan abdi. Yakin Allah moal dek ngaridoan ka abdi saupami bapak teu ridho ngadoakeun ka abdi. Bapak, ayeuna abdi bade ngalangkah kana bahtera rumah tangga. Apa abdi bapak? Bapak bisa ngapunten ka abdi sareng ngaridoan ka abdi. Angkat abdi bapak, hapunten abdi. Hapunten abdi teu tiasa mulang tarima boro-boro ka mulang tarima nyenangkeun oge teu acan tiasa abdi. Abdi mung tiasa kedal doakeun jadi bapak. Robbi firli dunubi wali walidayya kama tetep ramah hidup, rangkul hidup. Doakeun pak, mudah. murangkalih urang. Anaki kasep geulis hidep ku bapa dihampura didoakeun diridhoan dihampura ku bapa dibarengan jeung hampura na Gusti Allah Subhanahu wa taala sing jadi wasilah kana ngahontal kana meunakana rahmat ridhona Allah. Kasep geulis anaki hampura bapa nganapakahan hidep beuh bilih bapa ngagedekeun hidep lain tina ladang halal tina ladang basilah hampura bapa. Bapak minta hampura anu jadi anak anaki kasep geulis putra bapak hampura sekali deui bapak. Mangga seperti tadi deui bapak doakeun abdi ieu abdi mantu bapak tong dianggap mantu abdi anggap putra putri bapak nyuhunkeun pidoa na abdi bade ngambah kana sagara rumah tangga rek ancuk kana berah rumah tangga nyuhunkeun pidoa na teu jantung bapak anggap abdi putra bapak. Mangga tos kasep rangkul bapak hidup bapak nu anyar doakeun pak putra putri urang. Mangga tos cekap mangga wih deui kana tempat masing-masing.